Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo pangjeje sareng pamilon anu kusim kuring dipihormat. Hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan urang sadaya kanikmatan sareng karidoan anu ngajadikeun urang tiasa kempel dina ieu sawala ku kayaan sehat walafiat. Shalawat sinareng salam hayu urang lelerkeun ka junjungan alam sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para kulawargina, para sahabatna, sareng mugi-mugi dugi ka urang sadayana salaku umatna, amin ya robbal alamin. Tepangkeun wasta abdi Safa Alia Maria, simkuring dina ieu acara dipasihan amanah janten panumbu catur. Kukituna simkuring ngahaturkeun rewu nuhun ka pangjeje sareng pamilon anu tos kersa ngahadiran ieu sawala anu bade ngadiskusikeun tentang social distancing. Para pangjejer sareng pamilon anu kuring dipihormat, setelah can dimulainya ieu acara, simkuring bade ngadugikeun data diri pamilon sareng pangjejer anu bade ngadugikeun kumandangna. Pangjejer anu kahiji nyaeta Teteh Mutia Rahma Hairani anu asalna ti Panyingkiran, boborna kaping 24 Maret 2004. Mantenna nyaeta siswi SMA hiji Majalengka kelas 11 IPS 4. Pangjejer kedua nyaeta Teteh Zafira Safa Komara anu asalna ti Jati 7, boborna kaping 8 Maret 2004. Mantenna mangrupi siswi SMA hiji Majalengka kelas 11 MIPA 4. Kangge kamandang anu kahiji, mangga diawitan ku Teteh Mutia Rahma Hairani, mangga teh ngadugikeun kumandangna. Hatur nuhun Teteh Mutia Rahma Hairani, sae pisan ngeunaan pentingna pembelajaran ngangge sistem daring dina waktos pandemi sapertos ayeuna. Aya virus di mana-mana anu bisa nyebabkeun batuk, demam anu berkepanjangan. Intina ngajebabkeun awak teh teu sehat. Kukituna kusabab kitu barudak teh diajar nganggo sistem daring atanapi online demi ngahindar ti virus corona. Demi ngajagi kesehatan, barudak diajar secara online, henteu secara tatap muka atanapi pendak langsung. Kumandang anu kadua ti Teteh Zafira Safa Komara, mangga teh didugikeun kumandangna. Hatur nuhun Teteh Zafira, sae pisan kumandangna, sami sareng kumandang Teteh Mutia, mung kirang satuju sapertosna. Kunaon saurna pembelajaran sistem online atanapi daring teh kurang efektif kanggo barudak sakola. Barudak sakola justru jadi kurang paham, kurang ngartos, sareng kurang ngaregepkeun materi di pelajaran. Aya nu kahalang ku artos kanggo meser kuota, aya nu kahalang ku sinyal, sareng sagala macam. Teu seueur oge, teu sakedik oge anu kedul. Jadi niron kanu rencanganna. Jadi saur Teteh Zafira teh belajar secara online teh kurang efektif gitu. Kulantaran waktos tos sakedik deui, ayeuna waktosna kanggo pamilon anu bade tumaros. Mangga kanggo pamilon anu bade tumaros tiasa ngangkat pananganana teras nyebatkeun nami sareng pantarosanana. Hatur nuhun ka Teteh Fanya Talia atas kadugikeun pantarosanana kirang langkung sapertos kieu. Jadi saeureusna kumaha sih barudak teh ngangge sistem naon barudak diajarna? Sistem daring atanapi tatap muka langsung, ngarah tetap efektif diajarna. Mangga disemangatkeun ka Teteh Zafira sareng Teteh Mutia kanggo ngawalerna. Hatur nuhun Teteh Zafira anu tos ngawaler patarosan ti Teteh Fanya. Janten kieu isina kira-kira. Jadi pembelajaran secara tatap muka atanapi pendak langsung teh teu tiasa dipaksakeun di waktos ayeuna. Pembelajaran atau diajar tiasa efektif sanajan diajarna secara online atanapi daring, nyaeta ngagunakeun Google Meet atanapi aplikasi anu sejen. Jadi guru teh tiasa ngajelaskeun materi lewat video sapertos teleponan gitu.
Tah, barudak tiasa mirengkeun merhatikan sareng bari nyatet. Jadi masih tiasa efektif sanajan dilakukan secara daring. Nah, kanggo pembelajaran secara tatap muka masih tiasa dilaksanakan, tapi di daerah anu zonasi hejo atau napi biru. Upami daerah anu zonasina berem, koneng, sareng hideung teu tiasa dilaksanakan diajar secara tatap langsung atau napi pendak langsung. Eta oge demi ngajagi kasehatan urang sadaya. Teu karaos si acara tos rengse, alhamdulillah dimulai diawitan dugi kapanuntung acara teu aya halangan. Hayu urang sami-sami nutup ieu acara ku nyebut alhamdulillahirabbil alamin. Simkuring salaku panumbu catur sareng sapara kanca nedah hapunten bilih aya kalepatan kasadayana. Mung sakitu anu kapihatur. Hatur nuhun kana perhatosan ti sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.